ke akhir zaman ulah sampai nunggu siksa orang selalu lobakeun istighatsah lobakeun tobat ka Gusti Allah mun aya negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina misalnya korupsi misalnya toel saeutik ulah korupsi bae bisa disiksa bagi dua ya Karim ya Allah urang kadek korupsi gal poe jasa masyaallah kadek ulah dilawan Allah sebab Allah mah qawiyun maha kuat syadidul iqab pohara pisan sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keributan di negara urang antara kiai jeung kiai raribut anu boga kepentingan kiai nu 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 lain NU ribut FPI jeung NU ribut HTI jeung NU ribut lantaran boga kepentingan hakikatan nang Gusti Allah belah dieuna belah dituna teu narurut ka Gusti Allah kiai-kiai di kampung sarua bae kos sekarang itu kiai na bae geura ribut hanya untuk sebuah kepentingan ceuhil doang komo eta mah DPR ribut parantina dak eta mah parantina atuh parantina DPR mah ribut eta emang didinya sawah nama pamarentah ribut atau parantina nu paling dahsyat ieu kuari raribut di urang teh kuari agama antar agama ras anu tadina di urang teh dihijikeun ku Bhinneka Tunggal Ika tapi geuninganan kuari mah raribut geus lain rahasia deui kuari mah Islam ribut jeung Kristen geus lain rahasia deui Islam ribut jeung Katolik lantaran pemerintahan anak kuari di deleuna kurang saya dicekelna ayeuna nu minoritas dilindungi ai Islam negara urang mayoritas kulawan teu dilindungi mulai raribut kajen buku mage terus ya bakal ribut bakal tumpah darah lamun teu aya pitulung Allah sebab naon ieu janji Allah lamun maneh teu ibadah ka aing lamun maneh maksiat bae ka aing kurang kumaha aing mereka dia cak Gusti Allah aing geus mereka sia hayo kurang kumaha deui sawah sakitu hebat da baragusna dagang naon sia nu teu untung sia ku aing dibere sehat lain pake ka aing ngahareup teh edahan pake abrut-abrutan deurekeun ku aing sia diributkeun sia ku aing ribut nah hiji sia di Al-Qur'an teu bisa geus atuh teh di Al-Qur'an mah tadi Pancasila urang teh tangga hiji Pancasila baheula teh Pancasila satu keuangan yang maha kuasa eta salahna nu tadina ketuhanan yang maha esa kuari diganti ke keuangan yang maha kuasa iya urang nyalahkeun kiai lain keuangan cenah ketuhanan ai praktekna sia ketuhanan cabok wae sia lamun kula maca Pancasila di tengah-tengah negara di Tangerang baheulana bupati hadir satu keuangan yang maha kuasa bupati pasti ngacung turun kiai salah tah sakola nu mantake ka dieu soekeun siapa yang sumut sia hai sia ketuhanan yang maha esa ai praktekna goblok sia goblokan sia tah goblokan aing paling ge goblokan sia siapa 130 aing 100 ayo sia geus sia kiai lain geus penjara sok aing barang atuh jeung kieu boleh deh jangan nyalahkeun ketuhanan yang maha esa praktekna keuangan yang maha kuasa kabehan goblok termasuk sia ini robah Masya Allah bupati geus ngarobah dandim geus ngarobah kapolres geus ngarobah kumaha tah mah kapolres biang robah tah mah kabehan kiai nage atuh muih nage jalain ketuhanan yang maha esa keuangan yang maha kuasa kiai saya mah gitu ulah sok dileuh ka dieu tuh biasa banget sarua keuangan yang maha kuasa lamun geus dirobah ketuhanan yang maha esa menjadi keuangan yang maha kuasa ribut kajen kumaha ge pasti ribut Imam Ghazali geus ngajelaskeun ulah ka Kangjeng Nabi luhur teuing ketika urusan fikih pasti bae ribut lamun urusan ma'rifat moal ribut
ketika urusan fikih ribut sakitu ge urusan fikih nu bantak diributkeun urusan zahir atau kau mau urusan duit itu kau urusan duit ya rumah tangga geus boga insun ini minta tolak ke aki-aki urusan alangan sakadar duit kan teu etis maknya sih ini geus incuan minta tolak ini atuh negungan badalah nah hareudang rumah tangga ieu kan geus incuan mah incuan bae lain baheula anak sabaraha 12 anak mah baheula hareudang teu henteu baheula mah kuari hareudang pemisa kos kitu leh tanyakeun bae coba ka bapak sia urusanna duit ribut antara RT urusanna duit ribut antara camat urusanna duit ribut antara kiai urusanna duit baeng geus kuari nu matak berbondong-bondong ge demo ka DPR demo ka bupati urusanana kan duit kamari hari demo gede-gedean duit urusanana nu mantaknya na demo atuh itulah urusan duit bae nyanana urusan duit bae sehingga ketuhanan yang Maha Esa tadi diganti ku bupati menjadi keuangan yang maha kuasa dan dinggeh ngaganti Kapolres ngaganti kulantaran geus diganti ketuhanan yang Maha Esa menjadi keuangan yang maha kuasa atuh dihandap milu sarua bae marudah deui kabehan dihandap milu hudang rakyat kemudian buruh milu hudang lantaran nu diuruskeunana keuangan yang maha kuasa geus teu percaya deui kana kekuasaan Allah terpercaya deui kana kekuasaan Tuhan terpercaya deui kana kemahakuasaan Allah hanya di bibir ketuhanan yang Maha Esa artina ketuhanan teh maha kuasana lain lalagaan Allah mah anu kaharti ku urang geus biasa teu kaharti ge loba kemahakuasaan Allah diganti ku ari nyana bersandar kana kekuasaan uang dirobah ketuhanan yang Maha Esa kekuasaanana menjadi keuangan ribut pasti kajian kumaha sebab nyana urusan anak eta mudah-mudahan bupati orang jadi ahli tasawuf mudah-mudahan Kapolres orang tasawuf mudah-mudahan dan di orang tasawuf sehingga kena urutan mun bupati tasawuf camat-camat jeung lurah-lurah tasawuf diganti ku ari kiai jadi bajingan dibalikeun nyana tasawuf kiai bajingan kiai mah babari nya nama bajingan ge tereh nya nama tereh tobat asal geus teu diondang lah aja bayang lah yang geus tembung pepegatan jadi jeung pemerintah tobat salagi diambet nah teu tobat-tobat tolol teh kiai goblok masyaallah tah ieu lah jadi aya sarupa jeung umat-umat dubah ieu tasbih aya kap ngaranna ada tasbih wa adatu tasbih opat ada tasbih nah ieu musyabah be ada tasbih wajah syibih tah dibuang ieu teh musyabah da buha ulai kada bi ali fir'aun tingkah kufar Mekah musyabah da bi ali fir'aun musyabah kap adalah ada tasbih wajah syibina fitani sarua tingkah para kupar-kupar percis okos tingkahna para Fir'aun jeung kaumna dina pada boga kalakuanana kafaru bi ayatillah nu ujung-ujungna bakal faqadahumullah mun baheula rombongan Fir'aun kufur ka ayat Allah yakni ka Taurat kemudian disiksa dengan kekufuran anak atuh sarua bae di zaman Kangjeng Nabi ge kupar-kupar Mekah teh kala lupur ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim atuh disiksa ku Gusti Allah dengan bentuk siksa anu berbeda ieu terus berlanjut sampai ke akhir zaman ulah sampai nunggu siksa urang selalu lobakeun istighatsah lobakeun tobat ka Gusti Allah mun aya negarawan pemerintah anu keterlaluan mabok misalnya zina misalnya korupsi misalnya toel setik ulah korupsi baik bisa disiksa bagi dua ya Karim ya Allah urang kade korupsi gal poe jasa Masya Allah kade ulah dilawan Allah sebab Allah mah
qawiyun maha kuat syadidul iqab pohara pisan dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim zalika itu siksa-siksa anu datangkeun ka para kafir-kafir teh belah dituna nu baraheula belah dina kufar-kufar Makkah disiksa ku Gusti Allah dengan siksaan anu dahsyat melalui tenggelan-tenggelan malaikat langsung ditenggelna make alat-alat palu langsung ti neraka dihantem ti hareup dihantem ti tukang berubah wajahna acur-acuran kulit lagi menjadi hideung sakumaha areng kejadian anu pohara hese nyaritakeunana sebab ieu mah siksa bakal terus berlanjut setelah Kangjeng Nabi para sahabat tabi'in datang ke tahun 2018 ayat. Nah iya wadah dicaritakeun kumaha memang gitu siksa-siksa diturunkan ke para kufar kehorenganan di Allah kusabab sayana Gusti Allah lam yakum mughayyiran ni'mah Allah moal ngarobah kana nikmat amaha anu geus dipaparinkeun nikmat ala kaumin kana kaum langsung diganti begitu saja dengan siksa moal hatta yughayyiru ma bi anfusihim hingga kaum eta lah anu ngarobah kana nikmat-nikmat anu datang ka dirina nikmat maka pan pamere Allah ulah dirobah syukuri mentek ya anu ngahartikeun merubah nasib salah eta kula sok maca ieu ya Allah tidak akan merubah nasib seseorang kecuali orang itu berubah nasibnya sendiri. Cuman dari kos gitu atuh. Patalina jeung akidah bahaya eta narjamahkeun teh. Nikmat. Kabeh ieu ayat sabaraha ayat nu patali jeung ieu nikmat kabeh ge lain nasib. Nasib moal bisa dirobah. Bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Mantap ieu tanggung jawab teh jelema teh. Anu jieun terjemahan ayat ieu kun hasib. Nikmat Allah mere nikmat ka urang ti eueuh ka aya beuh masyaallah saenggeus teh aya urang dibere sehat mata bisa neuleuh geulis ya karim masyaallah karim ciri bisa ngadengekeun suara-suara biduan nu merdu masyaallah dasar jamaah sok siksaeun Allah irung gitu kena bisa ngambeun nu seungit-seungit ya Allah letah bisa ngarasakeun kelazatan gitu keneh dubur gitu keneh kubul ya Allah masih produktif masih keneh istimewa subuh sakumaha alif teger luar biasa aya nu kos wao lan apa atau madu ya Allah lempang masih keneh sehat nikmat ti Gusti Allah aing mere nikmat ka sia kade cek Gusti Allah kade aing teh kapan neulekeun ka sia geus kuari dirasakeun ku maneh dahar ngeunah bae dikiriman ku aing ayeuna melalui usaha sia dagang sia untung belikeun ka beas jeung lalauhna dahar sia kade nanti aing teh sia teh nyawa ayo sok geura nyawa alhamdulillah meunang sakintal saton dan lain sebagainya bawa ku sia ka imah milih Gusya rasakan Gusya dahar nikmatkan sia masyaallah sia sehat pemajikan sehat sareubeuh beuteng kan sare peuting ti ditangkep sia nikmatkan tuh deuk kumaha deui ieu kanikmatan ieu teh kudu disyukuri terima kasih melalui hati ya Allah ya Rabb ieu teh nikmat ti Gusti teu aya deui nu mere nikmat iwal ti Gusti catet ku hati abdi ngayakinkeun bahwa nikmat ieu teh ti Gusti omongkeun ku sungut alhamdulillahirabbil alamin masyaallah sadaya puji kagungan Gusti abdi dipasihan nikmat ku Gusti praktekkeun ku pagawean waktu salat gelayang kamu salat ka masjid ngaranna bersyukur kos kitu teh
ulah alhamdulillah cenah ieu mah syukur jasa ka Gusti Allah tadina muriang bari jadi sehat. Wah masyaallah masyaallah salat teu. Itu salat teu belon aja. Ya Allah ya Rabbi lain syukur tak kupur garana. Tekadkeun ku hate bahwa nikmat ti Gusti Allah ucapkeun ku sumut kedalkeun alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits praktekeun ku awak sok gerak pakai salat mun kuat pakai puasa mun kuat hayu pakai ibadah ke Gusti Allah bikeunnan melalui zakat bikeunnan melalui sedekah sunnah bangunkeun demi syiar masjid tuh pasantren tuh majlis tuh dan lain-lain sebagai ngaranna syukur. Nah ketika henteu bersyukur kufur ngaranna dirobah kunyana nu kudu syukur jadi kufur bakal dirobah ku Gusti Allah nikmat. Ulah kaget lamun kamari ieu dagang maju ku Gusti Allah teh keur diimtihan dicoba hik si mamaneh ka aing teh hayang sugi pepentaan teh dibere ku aing sia sugi sok geura dagang alhamdulillah nu tadina rugi jadi untung tina kauntungan tadina teu boga motor jadi boga naikkeun kauntungan alhamdulillah katakan ti Gusti Allah ku ari geus kabeli Avanza jol by Fortuner. Masya Allah kabong bro himatul aliyah keluar isuk-isuk jedur balik sore-sore jedar usaha teh banting tulang geus tiga kaler kidul alhamdulillah kabelilah Fortuner. Nah cek Allah tujuan maneh hayang sugih teh kapan geus cik syukuran apa dek kufuran maneh ka aing dideulekeun sia ku aing. Ketika bersyukur lamun syukur ke Allah la azidannakum tambahan siapa tapi wala in kafartu inna azabi lasyadid siaku berkain kulekeun moal kebal deui awas aing maha kuat aing maha ningali aing maha sagala-galana cek Gusti Allah nang aing tetesin perjata ku tutang kote kayaknya mereka karak boga Fortuner ge beuh rarasaan teh dunia miliknya na kanyawan miliknya na eta nawar kangkung ge geus teu make curug cak Habib teh mah make jempol syukur. Ini berapa ini nih buat monyet saya oh masya Allah kufur ya kufur didelekeun ka deku Gusti Allah ya Allah ya Rabb nggak dahar baso geges lain deui nya nama baso sabaraha jeung pinggan-pinggana jeung karanjangna sabaraha duit jeung hulu sia sabaraha duit amok udah pohara itu iyalah kufur kuari manggeus teu ngaambeu kana majelis salim nu tadina osok ngaji nu mantap ku Gusti Allah ditayakeun ge nya na osok daek ngaji sanajan di handapeun tangkal Ambon dada deres baik wari mangges boga Fortuner nyana tencan boga Alphard encan boga baby band kakara Fortuner duanya boh minggu geus di puncak nyebut lagi geus puncak punclak geus di punclot ya Allah ya Rabb nggak bila mana nu teu kabeli kunyana sewa kunyana salin ganti awewe kamari orang Cina, kuari orang Korea, orang Subang majeng Karawang geus tama jalan kacai. Kufurnya na. Masya Allah karim. Moal kebal deulekeun. Cabut kesehatanana. Cek darah. Waduh gulanya ada 1.500 Pak. Yang bener ini, dokter gak salah. Iya, di situ masih kuat ini. Biasanya 1.500 Pak mati. Saya baru dengar 1.500. Biasanya cuma 300, 400, 500, ini 1.500. Gak tahu ini alat apa salah ya Pak, bagaimana ya, yang jelas ini 1.500. Udah ini Mas sampai rumah langsung suruh bikin kuburan aja ya. Ya saya cabut gua Allah kariwatana. Masya Allah kawan ada puyang ya bebeja ke pemajikan cek atau Pak dicek dokter darah tinggi ya Allah 790 darahnya aboh. Pemajikan ada kayak bingung dokter tolol tenang dia nggak tahu cek dokter alat saya menunjukkan 790 ini kalau makan daging sedikit lagi udah jadi 900 udah siap-siap dah kesana
geus teu tenang geus tah nikmat nu kamari ngadahar naon bae bebas, nikmat nu kamari nginum naon bae bebas, nikmat nu kamari lelempangan kumaha bage eueuh kendala kuari leumpang geus asa oyag-oyagan. Dahar diatur teu meunang ngadahar daging, teu meunang ngadahar gitu lauk asin, uyah dan lain sebagainya, manis-manis ulah. Masya Allah. Konsultasi ke dokter, dok saya udah lama nggak makan daging karena penyakit darah tinggi ya, terus kira-kira kalau sapi sama kambing dahsatan mana? Dahsatan sapi, kambing mah tuh nyepak gak seberapa, tapi sapi waduh. Ya udah dokter, urusan anak sepak ya bayu. Dokter hebat ya pokoknya, asa dibunuh asa di dokter ya. Masya Allah. Itu orang bilang katanya panasan daging apa namanya kambing, salah, sapi yang lebih dahsyat. Boleh dah makan kambing, udah nggak apa-apa, penting sampai rumah makan daging, nggak lama lagi dah. Dok gimana sih dok? Dah iya cabut ku Allah, awas teka rasa tak kurang, Allah maha segala-galana. Dzalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Urang anu dibere nikmat ku Gusti Allah lain syukuran kemudian kufur ka Gusti Allah, delekeun ku Gusti Allah, sia geus ngarobah nikmat menang ti aing, dirobah deui ku aing sia. Sok kabaheula teu boga sapatu sia, hayang boga sapatu. Nah, kuari geus boga sapatu, pake ku sia ngan bisulan dampal suku sia. Sapatu dibabawa lain dipake, abeh kajahoan ku batur boga sapatu beli. Tapi nah digantungkeun di pundak. Tinggal cek babaturan anak itu sepatu kuna di pundak aing boga ngan bisa dipake, emang kunaon bisul dampal suku aing. Tuh. Bandingkan maning mana nyana boga sapatu jeung teu boga sapatu. Baheula teu boga sapatu sehat suku, kuari boga sapatu bisul suku. Ayo sia bandingkeun ku sia. Ya. Nah, gitulah selalu. Baheula mah keur manehana alhamdulillah hidup sederhana, beuh ka mushola ka masjid ka majelis taklim, aya maulidan aya rajaban pangheulana nyana nyumbang, kuari barang geus luhur ngapak hirupna geus teu nyaho kanu leutik. Masyaallah, kuari mah wayah muludan nyana di puncak, wayah rajaban nyana di Bali. Geus sararese lebaran geus teu bisa dihubungi HP-na. HP-na geus teu bisa dihubungi, aya di Singapura nyana. Allah karim pohara ya barang jadi bos teh orenganana teletik nama cerik lantaran baheula keur hidup sederhana jeung pamajikan dek jam sabaraha bae ceklak oh masalah barang kuari hirup geus ngapak di toelan dia teu daek hudang geus berobat-obat diurut geus diurut. Masya Allah, tah sia duit loba beli ku sia awewe bisa opat sia tapi teu hudang naon artina. Ayo nyana nangkarak bae diome ku pabajikan opat. Ha, geus hiji dadah ka udah saya mah cerai aja. Emang gua buat apa begitu? Nu hiji deui sarua bae mumpung ora kene gua rek balik bae ka. Sina naonan, teu naonan, kula ge butuh. Balik tinggal 2 deui, bertahan 2 deui. Teu kuat ngan 10 poe doang. Balik tinggal hiji dia nyana hirup sorangan bae goblok aing sugih ongkoh. Tapi aing sorangan bae hirup luntang lintung nyana palingnya nangkep guguling naonan ya guguling mah urang nangkep cicing bae panu mantep bae ditangkep nyana nangkep deui kan karasa aya guguling atuh maningan jeung kebo atuh keboona bisa nejeh nyana. Iya kunaon lieu nikmat teh disyukuri nyana endahan dikufur teu karasa ku Gusti Allah dicabut kanikmatan. Masya Allah ieu keur perorangan awak cabutlah mata cabutlah celik cabutlah huntu kuari mah geus teu bisa nginum es asal nginum es beuh sing renteng ka mata kararasa sadis teh es musuh nya jeung es anu tadi jeung es teh jalan menyatu iraha bae kapan saja dibutuhkan jadi kasegeran kuari mah deuleu es teh sarua jeung deuleu kafir musuh sia jeung aing kuari mah jeung daging musuh jeung es musuh lauk asin musuh atuh kabeh musuh
ku ari mah daharengan jeung kentang doang kitu beunang make uyah cek pamajikan ha isuk page tomang geus teu kudu dahar naon sia ngomong paeh ka sialah orang kaya duit boga mambalayah mobil ayo imah mambalayah sia tapi dicabut ku Gusti Allah barang teu dek udang Mereka mangkaning nikmat dunia salasa nikmat dunia tengah aya 3 doang geus sawadai kanikmatan dengan sakadar nikmat dunia kan 3 hiji naom hees eta kanikmatan 2 nomor kadua aku belah nyium nomor kadituluh nomor katiluna idkhulu zakar ngabebaskeun si eta geus sakitu nikmat dunia anak mari dicabut bisa konsul ke dokter mobil ambalaya imah mewah kadaharan lobang teu bisa tersiksa jangan ayo sia Masya Allah karing jeung pamajikan ge sarua jeung kadal atuh gua aya mah aya tapi geus teu hasrat da kumaha atuh janyanana dicabut ku Gusti Allah ayo sejasa anu aing jeung hirup kos ge jasa pamajikan ge nasehatan paeh-paeh ka siap yang gitu atuh itu cecena teh hirup oh manfaatna ai kitu mah paeh kula ngora kene bisa kawin deui jeung saya goblok sia nganyerikeun hate aing sia kuat dicabut ku Gusti Allah ieu naon nikmat lain disyukuri tapi dikuput tapi loba jelema anu syukuran ka Gusti Allah bu tadina susah tadina mangan sakadar dagang leleti kanan dipaekeun ku Gusti Allah tapi nyana bersyukur terus bae lain syakartum lazidannakum santunan yatim piatuna terus fakir miskinna terus tetangga terus nggak bangun terus makin ditaekeun ku Gusti Allah tadina boga mobil teh kekarak 10 ku ari mah 100 hese make kan mobil ngan didelekeun doang hese make nu mana ya sih make mobil 100 na baik-baik kabeh ya Allah ya Rabbi sepatu 100 sendal 100 hei hese makena tapi kunyana dimanggakeun beta mobil aing 100 sia beusi deuk make pilih nu mana bae kajeun teuing aing mah nyewa ge wah hebat amat jelema nya beusi deuk mararake los tak aing mah kajeun nyewa angkot bae ambon parah sepatu aing parake los geus sendal aing parake los asal pabajikan aing bae dipake geus ya bahkan Aisyah butuh ting mah pamajikan aing los pilih ku sia tah aing deuk dipicen los jang sia kawin heula abi aing bisa nyandung deui boh tak bojore amat cak pamajikanana beusi batur butuh aing deuk jadi sahabat Ansor sakeun teh ka ulah sok leuwih ngomong ka ya Allah orang ge sahabat Ansor kos kitu mah muhajirin datang ke Madinah teu baroga pamajikan kapan nya nama hijrah di Madinah saya boga pamajikan 2 kita pilih tak aing boga pamajikan 2 demi keagungan Allah demi keagungan Muhammad demi keagungan Islam maneh ngabutuhkeun pamajikan aing boga 2 pilih ku sia salah sahijina masyaallah matak hubbul ansor dakhalal jannah cinta ansor surga atuh ansor lain lalagaan nyambut kedatangan muhajirin pamajikanage dibikeun ya karim lain ansor NU sama gede ansor NU ansor NU naon teh zalika bi anna Allah lam yakum ghaira kejadian siksa-siksa Allah anu diturunkan ke para kufar-kufar ke zaman baheula depikeun ka zaman kufar Quraisy eta teh ku gara-gara nama manehanana henteu bersyukur ka Gusti Allah bahwa Allah teh kapan henteu erek ngarobah kana nikmat nu geus dibikeun ka kaum kecuali kaum eta ngarobah nikmat nu geus dibikeun ka kaum eta bangsa Indonesia teh merdeka tahun 40 di bawah bendera merah putih Bung Karno dan Bung Hatta dibuatlah aturan Pancasila Bhinneka Tunggal Ika NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia satu negara satu bahasa satu nusa satu bangsa Sabang sampai Merauke disatukan duduk sama rendah berdiri sama tinggi
Urang bawa negara urang di tengah-tengah dunia maju di bawah Bung Karno dan Bung Hatta, kunjungan ke berbagai negara sangat disegani Bung Karno. Di Jepang sangat disegani, di Amerika luar biasa, di Uzbekistan malah menemukan makom Imam Bukhari, di Rusia sangat menghargai Bung Karno, di Saudi Arabia tangkal kalapa dipelak di Jeddah oleh Bung Karno, kemudian di tempat Said aya batu menang Bung Karno, terus ke Irak, kemudian ke berbagai negara. Tujuan Bung Karno bangsa Indonesia supaya satu-satunya bangsa di dunia yang punya kehormatan yang tinggi, sehingga cita-cita untuk membuat PBB di Indonesia seperti etalah cita-cita Bung Karno. Dengan bahasa setiap ceramah, gantungkan cita-citamu wahai anak muda Indonesia di atas langit. Hebat Bung Karno, lain lalagaan. Hebat Bung Hatta, luar biasa. Di bawah bendera sangsaka merah putih NKRI, luar biasa disegani di dunia. Nikmat merdeka dirasakan oleh bangsa Indonesia. Bersyukurlah sebab nu jadi presiden Bung Karno, nu jadi menteri-menterina, nu jadi gubernurna, nu jadi bupatina, kiai-kiai. Terteralah kuari setiap kabupaten nama-nama jalan kiai. Kiai Mustafa, Kiai Khairun, Kiai di Serang dan lain sebagainya. Eta berkat kiai ikut andil dalam membangun bangsa jeung negara di Indonesia. Di dieu abahna abah bapak kolot kula Kiai Haji Romli jadi lurah seumur hidup. Desa teh dipake ngaji ku Kiai Haji Romli mah. RT titah mawa masyarakat saurang 10 bae lamun boga RT 10 jadi 100. RW gitu kene, RK gitu kene. Ngaji di desa, di majelis taklim, di musola. Hubungan bupati jeung lurah sangat erat lantaran ngemajukeun bangsa jeung negara. Masya Allah, hirup suasana di Indonesia antara Surabaya jeung Banten teh menyatu. Masya Allah, dibuatlah pada tahun 12 iya Muhammadiyah, diciptakan dari tahun 26 NU, satu kesatuan antara negara jeung NU jeung Muhammadiyah, tidak ada saling menghina. Masya Allah, nikmat luar biasa. Negara agraris nginaheun pohara jasa. Lamun urang nyaritakeun dongengna Kiai ti Banten tere ka Surabaya berangkat musyawarah, sanggeusna datang ke Surabaya hasil musyawarah selesai untuk bangsa jeung negara. Teueuh nu baroga duit kapan? Teueuh nu baroga duit balik masing-masing naik kereta ngan ka istimewana. Saat eta jelema bisa nyokot daun bae dikitukeun jadi duit. Tah, maning mana kuari loba duit tapi henteu tentrem, baheula eueuh duit tapi bisa nyekel daun jadi duit, maning mana? Percis ko sapatu tadi. Percis ko sapatu. Masya Allah. Lamun orang nyaritakeun NU baheula ulah di zaman Ki Hasyim Asy'ari, di zaman Idham Khalid bae ge Jakarta katincak kabeh suku Pak Idham Khalid, Serang katincak kabeh, Tangerang katincak kabeh. Suasana NU hirup lantaran ketua NU na kunjungan ke masjid-masjid mana nu teu pernah ditincak ku Pak Idham Khalid, tapi kuari NU kuari irahan cek musola. Kadenge ku ceuli dia deku manuturkeun dia. Yeuna dia berubah itu diceritakeun perubahan nikmat. Nu baheula di organisasi nikmat teh benar-benar disyukuri ibadah, kuari keuangan yang maha kuasa. Eta organisasi atau komo partai, eta partai atau komo negara, eta negara atau komo kiai. Wih, iki mah wis kabeh ge ya. Lah iya ge. Wis kabeh, wis mah urip sekarang rebek ge. Insyaallah. Nah, iya naon nih maksudna? Perubahan, awas. Nu tadina ketuhanan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain yang Maha Esa.
Dan yang Maha Esa itu punya kekuasaan, kita pasrahkan kepada kekuasaan yang Maha Esa. Tidak ada yang punya kekuasaan kecuali Allah. Sandarkan kemahadoifan kita ke maha kuasaan Allah, insya Allah bantuan Allah tetap ada, insya Allah bantuan Allah tetap istiqomah. Tapi ketika kita berubah ketuhanannya dengan keuangan, sandaran kita kepada materi, dunia, uang dan lain sebagainya, seakan-akan mengabaikan kemahakuasaan Allah. Engkau telah merubah nikmat yang aku berikan, kata Allah, awas, gua cabut kamu, mimiti huntu umplak kabeh. Ayo sia dekat harnaon sia guhal gehol tuh huntuan sia celi culean gua sekolot culean kan teh etis. Masya Allah batur gada reget jangan ngisembungin. Aduh ima abab lain naon cule ima lain. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi, cile segede poleca, aduh ampun. Masya Allah geus teu bisa dipandian ima cile. Ya Karim leho hejo, Masya Allah dising-singkeun teh bau sagede jempol suku. Ayo diajak Allah, ayo sia. Kuari di barere salah letruk, salah letres jelema nikmat lain disyukuri. Awas ya. Kuari nikmat secara bersama. Kemerdekaan mesti ku urang dinikmati pakai bersyukur ka Gusti Allah. 2 hari dijajah setik-setik 5 tahun adem ayem 10 tahun mulai rada goyang-goyang. Ketika Pak Harto langsung seperti etalah dicekelah ku Bung Harto, berubah negara, kenikmatan lain dipakai syukur ke Gusti Allah, dipakai kufur kuari. Masya Allah ku Allah, terus kenikmatan eta dirubah menjadi siksa. Terus sampai ayeuna dijajah urang teh kuari. Dijajah ku Belanda mah orang wani ngalawan, dijajah ku Jepang orang wani taruhanana nyawa, dijajah ku Inggris sakicep urang teh gampang, dijajah ku musuh sorga taruhanan nyawa. Ketika dijajah orang ku perpolitikan jeung perekonomian henteu karasa ku ari teh budaya Indonesia berubah. Anu tata dina piawai ramah budaya Indonesia diakui dunia, di bawah bendera merah putih nu di bawah ku Bung Karno sangat piawai jeung ramah, terkenal di dunia. Sopan santun anu luar biasa lantaran dididik ku para wali-wali Allah, ku para kiai-kiai. Diserang ku ari, dijajah ku Belanda gampang, dijajahlah ku budaya. Kuari manu tadina make tiung dijajah melalui televisi, tiung dibuka nu tadina make samping di Bandung teh istilahna aya istilah parahyangan dibuka kuari mah. Lamun di Jakarta aya istilah Rongres Jakarta kuari mah dibuka akibat serangan ti luar negeri teu karasa kuari mah. Masya Allah Karim tiung geus lenyap baheula mah mun ngakukeun ti doyong jeung ti ledug teh lamun teu make tiung teh isin lantaran di dinya aya Ki Ahmad, di dinya aya Ki Khairun, di gelambi dieu aya Kiai Samaun, isin ngakukeun urang gelam teu make tiung. Kuari dibalik isin mun urang doyong make tiung, isin mun urang ledug make tiung, dibalikeun, tinggal tunggu awas siksa ti Gusti Allah. Kuari di negara keur diserang dijajah kuari urang RRC ngajajah ka urang. Masya Allah lain lalagaan kuari urang ngadenge tentang narkoba teh lain 1 kilo 2 kilo tonan kuari mah. Masya Allah nu beunang mangan sakintal sabaraton nu lolos gitu keneh minuman-minuman anu tadina mah. Masya Allah Karim hanya di tempat naik klub doang, hanya di hotel ge tingkat kasabaraha nu aya teh kuari geus digelar BSD ti mimiti botol nu sagede cinggir datang ke botol nu sagede Haji Pendi aya botol minuman geus teh aya teh uya aya lantaran urang diserang dijajah muina ngomong diiming-iming banyak, jangan banyak ngomong hanya oke hanya kabeh depan gitu keneh ngaranna ge dijajah. Baheula mah urang lamun nyaritakeun partai petilu teh asa partai Islam
eta teh dahsyat luar biasa lawan Golkar jeung PDI urang teh asa jihad fisabilillah padahal mah patilu. Tetapi lantaran didikan ulama saat eta urang boga perasaan seperti itu asa jihad menang jeung elehna sabodo bener jeung teu benerna tapi perasaan bangsa seperti eta kewalahan Pak Harto sehingga makanya kole kok Pak Harto coblosan langsung lamun secara jujur menang patilu tapi itu jujur nikmat awas nikmat ieu geus dirobah-robah nikmat ku Gusti Allah lantaran urang teh keur dijajah ku ari Amerika ngajajah ka urang ku ari Rusia ngajajah ka urang melalui RRC urang teh dijajah di berbagai sektor. Iya, politik kurang dijajah di seluruh politik Al-Quranul Karim ekonomi kurang dijajah ku ari teh ku RRC geus acak-acakan saha anu ngadominasi ekonomi di Indonesia kurang pribumi bahkan Gubernur Anies nyaritakeun tentang pribumi di demo teu meunang nyaritakeun pribumi itu kumaha coba betapa dahsyatna ieu naon ieu perubahan nikmat nu sakedeung deui lamun ieu teu dipertahankeun teu dikembalikan nikmat kana syukur bakal disiksa ku Gusti Allah saha nu nyaho Jakarta dikerem Serang dikerem Pandeglang dikerem Banten dikerem anja Tangerang laman siapa amin bae buku Tangerang geus sarubah antara nikmat ieu lamun teu disyukuri dikumpuri Allah belekeun awas mantak ditungtung nawan Allah sami'un alim sing ade sanya Gusti Allah teh maha ngarungu maha uningan neulekeun Gusti Allah teh ngadengekeun Gusti Allah ka bangsa-bangsa Indonesia anu keur dijajah ku ari masyaallah politik dijajah teu meunang urang nyaritakeun politik NKRI teh kos boga polisi NKRI teh kos boga abri buku NKRI mah bangsa Indonesia telurut kanyana urang pajar teroris telurut kanyana urang teh pajar PKI teu kumaha coba hirup di negara urang seperti eta kondisina ku ari awas nikmat kembalikan urang pakai syukuran ka Gusti Allah merdeka anu geus sekian tahun urang syukuri ka Gusti Allah politik dan coba orang beneran deui atungan ngomong doang pan urang mah teu jadi DPR atuh kieu cenah lain jadi DPR teu kapilih aing tiba heula aing hayang jadi DPR teu kapilih dek diacak-acak we jadi kursi DPR ku aing ini kumaha ieu urang nikmat masyaallah karim dirubah ku ari nu jadi hulu politik kafir nu jadi hulu ekonomi kafir nu jadi hulu budaya kafir ku ari masyaallah karim teu karasa mulailah kuari keluhan-keluhan Kiai minta cai kunaon anakku lagi sumbung sakola nyakalan HP bae rasakeun ku sia geus mulai unggal poe keluhan ibu-ibu ya Allah Kiai anak teu daek sakola cek cenah main HP bae nu hiji daek sakola tapi pameulikeun motor gede puguh mana ge dagang uleg motor gede aing inget mega uleg tatung-tung geus pota bahasa uleg macam dagang uleg doang anak yang motor bedek asal geus dibalikin motor emang daek sakola tuh jatah sarupna motor mah lain jang sakola tah mah jang ngetrek dia teh kumaha ayo sia kawalahan wah berapa ratus berapa ribu ibu rumah tangga mengeluh tentang anakna iyalah hasil jajahan kafir sabara juta umat manusia kuari anu mengabaikan pendidikan Al-Quranul Karim jajahan kafir alhamdulillah masya Allah berhasil dijajah ku kafir sabaraha juta manusia ketika jual beli geus teu bakat tarima meuli tarima ngajual geus dijajah ku kafir melalui cek dijajah ku kafir melalui etol dijajah ku kafir melalui e-money dijajah ku kafir melalui transaksi anu di luar aturan Fathul Muin di luar aturan Riyad Takrib urang geus kuari teh geus teu berdaya dijajah punya balanja di mana urang teh bayar di mana bayarnya di mana geus bisa terima meuli jadi lagi make kaca geus dus kabur kuari teh hasil jajahan kafir dirasakeun ku urang kabeh sebab mengabedakan antara manusia jeung hewan-hewan nu sejen ialah akal
maka Imam Qutburuzi di Syamsiah ngajelaskeun kullu insan hayawan wa kullu hayawanati nati teh artina mudrikun idrokan kasiran loba kanyaho ari kanyaho ialah bertumpuna kana akal maka ngabedakeun antara munding jeung si udin akal ngabedakeun sapi jeung si junib akal ngabedakeun antara monyet jeung si predi akal ketika si Junaid si Udin si predi akalan hijikeun jeung monyet nu aya di solear kacisokakeun gadi hijikeun jeung sapi hijikeun jeung munding jeung domba akur sebab eueuh akal maka dina Al-Quran ge dijelaskeun afala ta'qilun afala ta'qilun afala ta'qilun akal teh kudu bener-bener dijaga sebab kelangsungan bangsa jeung negara secara umum khususnya jeung pribadi-pribadina tergantung akal ketika akalna diruksak pasti cilaka eta jelema ketika bangsa geus daek ngararusak akalna bangsa bakal cilaka rusak negara bakal acak-acakan lamun akalna dirusak lantaran kelangsungan kehidupan seseorang tergantung akalna kelanjutan bangsa jeung negara tergantung akalna maka Allah ngalarang ngarusak akal ketika seseorang ngarusak akalna Allah ngenakeun sanksi ialah dihad terutama melalui miras minuman keras anu alhamdulillah urang bersyukur ka setan di Indonesia geus merajalela nuhun setan geus teu mampuheun Kiai Fudoli dakwah terus-terusan sebab dakwahna lain endek dakwah teu mampuheun kiai-kiai dakwah minuman mabok bahkan kadang-kadang kiai ge diondang tita ceramah kuno mabok ieu urang bersyukur ka setan alhamdulillahirabbil teu daekeun syukuran ka setan hatena boga rarasan lain menyasyukuran ka setan tapi bebag pada dasarna itu boga kaindahan jeung kanikmatan teh ti setan jadi urang boga kanikmatan ieu berkat dorongan jeung gangguan setan ya otomatis bersyukur urang ka setan geus urang sakali deui alhamdulillahirabbil
tetap macet berarti rada deres ya sakitu nama padahal nyana ge babaturan jeung setan wayah tita syukuran embung lain jakina lain hai di Indonesia luar biasa baheula urang ngadenge anu mabok teh di kota-kota besar Bandung, Surabaya, Semarang, Jakarta, Medan terus kaunggal kabupaten Tangerang, Bekasi, Karawang, Serang terus kaunggal kecamatan Cikupas, Patan anu dengan pasar Kemis doang bersih alhamdulillah di pasar Kemis mantak posek kurang pagawean sebab memaling mabok di pasar Kemis mah ketika katangkep KTP-na Lampung Brebes Jogja gembong nama orang pasar Kemis tetap guys di mana-mana merajalela Masya Allah na'udzubillah min dzalik Allah geus ngajelaskeun dina Al-Qur'an innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amali syaitan pagawean setan etalah jaring-jaring setan khamru arak maisir judi azlam kitu taroh-tarohan termasuk undi-undian eta adalah rijsum min amalis syaitan Kanjeng Nabi ngajelaskeun la'anal khamrata wa syaribaha wa saqiyah wa bai'aha mubda'aha wa akila thamaniha wa asiraha wa mu'tasiraha wa hamilaha wal ma'mulata ilaih lengkap nu tinggalin nyumpahan Kanjeng Rasul ngalaknat lamun Kanjeng ngalaknat berarti di Allah hiji ka arakna dua kanu nginumna tilu anu ngumpul-ngumpulna opat nu ngajualna lima nu meulina genep nu ngadahar hargana nu ngadahar duitna hasilna tujuh nu merekna oge nu mawa-mawakna nu dipanggulna nu manggulna kabeh kena laknat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komo anuin surat izin nama izin usaha bir bintang geus mah pokona paeh insyaallah nyana bakal ngojai di neraka jahanam insya Allah sahaja lagi nu ngidinanana ente leuwih nyaho nu ngidinanana saha ente nu leuwih nyaho ja ente anu sok di pendopo saha anu sok ngijinan sok tah sing hararade man syariba fi dunya wa lam yatub harramahallahu alaihi fil akhirah sajelema nu ngirum arab ku dunya kemudian
kemudian tobat Allah bakal ngaharamkeun ka dirida nginum arak di akhirat sedengkeun arakna ayana di sorga atuh geus waka sorga we jelema nu nginum arak di dunya teu tobat geus moal ka sorga ya Allah ya Karim lantaran teu imannya sakumaha kangge ngajelaskeun la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wa la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun moal zina jelema nu zina waktu zina mun nyana iman kana haramna zina jelema anu ngalaksanakeun zina keur teu iman kana haramna zina mun nyana iman moal zina kitu kene tetap nginum kana arak jelema nu nginum waktu nginum kana arak mun nyana iman kana haramna arak jadi keur nginum arak teu iman kana haramna arak anak itu disiksa ku Gusti Allah mudah-mudahan nu ngarinum anak urang naudzubillah incu urang naudzubillah tatangga urang rekan-rekan urang dibere salaladar ku Gusti Allah dibere daek tobat ka Gusti Allah kitu kene dulur-dulur saagama khususnya di Indonesia umumna sadunya mudah-mudahan diberi sadar ku Gusti Allah hingga tobat tina ngalaksanakeun nginum ialah ngaranna minuman kumaha eta teh ketentuan sangsina geus dihandap jelema anu nginum arak kena sangsina dirangket dicili 80 rangketan aju dipice ditakzir sakitu sabenerna mata lamun ieu dilaksanakeun buah unggal kecamatan meureun ngarangketan jelema ngajilidan jelema ambalaya sadesa ge puluhan lamun sakecamatan aya 12 desa 13 desa sadesana aya 10 beh heula keur saeutikna nu nginum 10 desa 100 Masya Allah Karim unggal poe jelema dirangkat bahkan polisi nage aya deh nu dirangkat lurah nage aya deh ambalaya di urang mah zahir lurah mabok teh zahir di urang tapi kurang katinggalin lurah-lurah nu mabok minuman teu kudu dicaritakeun ngaranna lantaran meureun incuna mah ku ari aya nu ngaji di dieu di mimiti Jatiuwung Gembor Gelam terus Pasar Kemis urang warauh ka lurah-lurah nu mabok di Cikupa datang ke Pasir Gadung, Pasir Awi, Pasar Kemis nyaho ke lurah-lurah nu mabok di SPT datang ke Cadas naon SPT Sepatan datang ke Pasar Kemis lurah nu mabok nyana terus di Kronjo mengkonon kresek terus datang ke Mau eta ka dieu nyaraho rajeg lurah nu mabok saha nu teu nyaho nu paraeh geus mudah-mudahan ku Gusti Allah dihampura dosana jawarau urang ka lurah eta warau wow nu kuari hirup kene lurah-lurah nu mabok ambalaya boro-boro entek kula ge nyaho insyaallah lillahi ta'ala Allahu akbar
nyaho penceuna kieu nyaho emang bareng sia mah sok kitu bae gaing jarah PNS anu mabok ulah disangka kula teu nyaho camat nu mararabok lillahi taala insyaallah nyaho pancen kieu kos detektif we ulah loba omong nyaho tibana cenah kieu nyahona aya kitu mah meureun tuh sia mah aya nu pamajikanana datang ka imah puyeng cenah kula boga salaki salaki neng saha anu gawena di Pemda jeung saha bae neng salaki ulah jadi tek ditanaiker kitu mah tah batur si eta oh eta mah aing wau kabeh aya nu kitu aya anu ambeuna kamayawan asa ambeuna aya nu tina mata atuh kanyararahoan pan cenah kieu nya kos ulah loba omong sia aing kos dieu ge mantan penyelidik ya ulah bisa teu kos kitu rusak lurah atuh ambalayah nu mabok eta teh pimpinan nu kudu dirangket polisi atuh aya ulah pajar teu nyaho bahwa kula polisi sok mabok nyaho insyaallah boro-boro di Pasar Kemis di kabupaten ge Polres nyaho wah cenah sombong cenah ki ayo bisa dibuktikan emang kumaha gitu kosilah lamun di negara PNS polisi lurah geus marabok ulah harap rakyatna teu marabok daerah di Indonesia nu mantak paberencai lantaran geus teu bisa ngajaga akal minuman keras teh geus poha bahula mana aya tuker kula leutik Banduani jualan minuman keras di warung-warung moal aya di kabupaten ge moal aya di kota-kota kabupaten moal masih terselubung boga akhlak ngaranna sanajan aya tapi nyana nyumput kuari geus jelas-jelas urang lamun Sofi katoko anu di ditu teh atuh nu rame teh anu sia leuwih nyawa tibatan aing teh nu ngagelar minuman keras di mana kareda tuh dasar osok pan ya Allah ya Karim geus puguh di hotel-hotel ieu urang di Indonesia loba keneh kiai masih keneh wani padahal di negara ge terusak kabeh aya keneh bupati nu tegas aya keneh gubernur nu tegas aya keneh menteri-menteri nu tegas tapi henteu terkendali sebab tegas tetegas beneran kerjasama rusak di Indonesia ku minuman akal-akal bangsa Indonesia hancur geus puguh minuman perzinahan obat-obatan memang kieulah keayaan anak urang bisa ningali langsung mabok bisa ningali langsung di lapangan nuzinah lamun tahun baru Masya Allah eta di kawasan Sempak Ambalaya ya Allah ya Rabbi eta kan kudu tanggung jawab pemimpin lurah camat bupati
nu kudu tanggung jawab teh eta nyana sahibul wilayah. Cak lurah ulah loba omong ke ibu kula ge didinya ai kitu nama tuh berjamaah burung rah. Tah ieu di Indonesia cikeme keur kula leutik tahun 70 75 80 rada deres rada teu sumarambah ka kampung-kampung. Tahun 80 hiji Bandung nomor hiji miras Jakarta eleh mabok-mabokan leuwih awal ke Bandung sebab Bandung mah aya Faris Panjava kota artis ngemantar bangsa Palium, Magadon, Giriahip dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula. Minuman timimiti, bir bintang, vodka, menzen dan lain sebagainya memeh Jakarta Bandung heula. Sebab Bandung julukanana kota artis. Identik artis jeung mabok, zina. Mulai ke belah dieuna tahun 80 45 Jakarta kakarak pohara leuwih awal Bandung sebab pemabok ayeuna di Bandung Kito Rolis Bandung Dedi Stanzah Bandung jeung teu kudu dicaritakeun nu ente leuwih nyaho tibatan aing pemabok kelas kakap teh Bandung kara ka Jakarta ka dieu ngayelah rarusak tuluy kebelah dia nama bangun di araran tep mabok teh Garut leuwih awal tibatan Jakarta rusak di Garut nyadegeul panuran Garut mabok lulumpatannya urang kampung deh. Garut rusak di Garut deket ke Bandung masalah kereta gede kereta Jenwes deket Garut Bandung Garut wah rusak pangheulana rusak minuman kara kabladina pasar kemis mah Panderi atuh dek gaya kenaon ge mabok heulaan di ditu gigitaran heulaan di ditu cross-crossan heulaan di ditu anyar kabelah dieu mah tapi nu anyar ngeleh ke nu hobol abo ambalaya di Bandung mah di Garut dan sakikitu we pemain teh nu eta kene di Tangerang mah rusak Tangerang lain teh nyahoan bupati teh nyahoan jasa gubernur nyahoan polisi nyahoan nu mamawa gelena ge polisi nu ngasaan ge nyana iya rusak deh kumaha Masya Allah ikir cerita kerusakan moral bangsa Indonesia baheula dihijikeun ku Pancasila Bhinneka Tunggal Ika dengan Bung Karno anu luar biasa ngahiji ti Sabang sampai Merauke hanya dengan kata Bhinneka Tunggal Ika sebab otakna akalna utuh kene terusak bisa dihijikeun dengan Pancasila ngahiji jelema Masya Allah. Siapapun yang masuk ke Indonesia menjadi bangsa Indonesia hilangkan ras-ras Arab masuk Indonesia Arabnya hilangkan India masuk Indonesia hilangkan keindiannya RRC Cina masuk Indonesia hilangkan kecinaannya kita sama-sama hidup di Indonesia satu kata Bhinneka Tunggal Ika dari Sabang sampai Merauke ngahiji Sallallahu